Kos kitulah zaman baheula. Lamun urang kuari dawah, kiai nage kiai wawayagon. Wawayagon kiai nu kuari. Wayah dibere duit, sorana gede teh dibere duit, belaga muriang. Tapi jajak kula masa kieu mah alhamdulillah. Maksudna sanajan dilarang tamuludan ku Muhammadiyah ku Persib. Tapi terus we di Jakarta, di Bandung, Surabaya, Komo, Tangerang. Wah, musola ieu muludan, musola ieu muludan, masih dia muludan, masih dia muludan. Sanajan beres muludan ribut nanyakeun sesa. Tapi tetap bermuludan, muludan, muludan, muludan. Tapi bisa ditahan. Wahabi anu asup ka Tangerang geus bingungin aing kumaha carana ieu. Kiai diberian kitab jakaku lagi ayah nu mere kitab muludan bidah. Segala hal bidah di deleuran kukula. Lantep kan bidah tinggal bidah sama doteng. Citak deh kusia kitab da sebar ke. Mal bisa. Sebab naon? Sebab di urang ma iya nu dakwah baheulana Syekh Maulana Hasanuddin wali Allah anu dakwahna baheula Syekh Yusuf wali Allah nu dakwahna baheula teh iya teh Syekh Mansuruddin cikaduan wali Allah ngandelkeun dakwah kifudoli anu masih kene mengakar sanajan kuari dirobah kurang marhaba di marhaba-marhaba kena anyar atau bisa mah bisa bae jeung ngeunaheun-ngeunaheun mah balik deui bae ka marhaba baheula sebab naon nang wali baheula hese lamun geus nang wali mah on anta fi kulli jamilu ayo robah mun kuari atuh bisa bae ngeunaheun marhaba marhaba ya nurul aini marhaba haban jadal husaini marhaba ngeunaheun ngeunaheun jol bae aya kolot mar marhaba yo marhaba ya nurul aini marhaba eleh ta marhaba nu tadi. Eueuh tadang wali hese dileujitkeunana nang wali mah. Wajeun teuing dileungitkeun kajen kene kumaha ge. Henteu jore marhaban nu kuari tapi ketika urang ngadengekeun marhaban nu itu hate lain deui. Hate lain deui ku lain deui marhaba cerceup ka jero hate. Marhaba nu kuari mah marhaba marhaba teng tong teng tong teng marhaba marhaba teng tong teng tong teng tat. Salah tuh. Ya gitu-gitu kene. Ngan beda Banten lain deui. Begitu urang ngadenge marhaban baheula. Urang teh lain-lain deui. Lap-lapa. Ko lain deui kadengena. Lain sora urang, sora baheula eta teh wali. Nyulusup ka urang. Yahu. Lamun ditanya ayahu naon teu nyahu. Ente jarau baheula itu ngamasalahkeun. Qala al-badrun 'alaina. Aya de qala al-badru. Ribut nu badrun jeung badru. Ribut. Hoi, sia ulah badrun. Aya alif laman badru. Hei, aing mah badrun sebab aing mah ti baheulan. Aing badrun. Aing belajar teh badrun baheulana. Geus aing mah badrun bae. Sia teu ngaji badru qala al badru aya alif laman manya aya alif laman budi tanwinan salah sia teu bisa aing mah salah da kenten nanti guru aing badrun ribut badrun jeung badru
datang nggak kula. Ustaz darata. Coba kiai ribut di lembur. Badru jeung badrun. Ayo kula ya, sebaik seri itu kula. Ayo kula ge. Tepati bisa kan kula ge. Kula tepati bisa. Cakula teh kula ge baheula keur leutik di dieu keur jaman kolot-kolot. Ngadengen aja badrun. Kula atuh puguh kiai ku ari badrun apa badrun. Bingung. Kula ge baheula belajar-belajar marhabat teh badrun. Qala al-badrun alaina marhaba. Badrun baheula, aju abah teu nyalahkeun. Abah bodoh tanaon. Kula baheula nanyakeun teh badrun baheula teh aki-aki baheula teh. Mangeji tutang baru masuk narik dah. Terus Jumahali, Haji Mahali Pasar Kemis. Jumahali guru abah dah, guru abah non gara-gara ngeja mun marhaba di dia. Alal badrun alai. Nah, tu kula geun urutannya na badrun. Barang gua di badru. Barang kukula diasupkeun ka bahar. Kan ieu mah bahar urusan. Orang nu bener badrun. Tuh, kayak dibahas kayak baharna engke. Nya. Jadi kudu ngaji bahar. Baharna menang ti laut mana tina kiai? Atuh siapa bilang bahar berarti? Nggak eta lagi sepanjang teh deuk badrun geus sok diributkeun. Ngan lamun diasukeun ka bahar engke kukula di dicaritakeun panjang ye, jemna geus bisa baraha tuh sia. Aduh kudu gaji bahar. Kadaya bahar tawil faulun mafailun faulun mafailun. Aya bahar bahar rojas musafilun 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 musafilun. Aya deui bahar teh bahar basit. Safilun failun musafilun failun musafilun failun musafilun failun. Aya deui bahar kamil. Tafailun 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 tafailun. Dieu geus guru nyaho atuh. Teh teh bahar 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 tuh. Mantak ngaji mondok mondok mondok. Tewodok wawal bisa gawe gitu. An anta fiku. Eletan tadi. Eueuh nu salah ngan ieu ngarobah bah, ngarobah marhaba nang wali hese. Haju nyulusupna ka jero hate. Kula ngadenge marhaba di Pandeglang Zara kula. Zara ieu ka ditu ka Pandeglang. Pas malam Jumat di Syekh Husain Carita di dinya. Pas malam Jumat di Husain Carita. Loba amat teh jelema oreng marhaba. Milu marhaba kula di dinya. Milu coba ngadengekeun marhaba di dia kumaha. Masyaallah ngeunaheun. Ngeunaheun. Urang ngadengekeun marhaba di ditu mah asana lah ketai barang ngadenge Haji Pandi. Wah. Puyeng perasaan. Diki Husain Carita kulam tas jarah tengah. Ngaju malam Jumat ngasih dia malah ngadainkan marhaba ya. Kolot-kolot coba kubah marhaba di dia milu. Masya Allah. Eta ngedahin nyasa. Kayak jika dua ngadainkan marhaba di sekong. Waktu hari tanyung datang incu aju incu buya jungkulah kali itu. Ngadainkan marhaba. Ya Allah. Eta marhaba yahu-yahu teh. Kungenahin robah kuari mal bisa kuari arasu marhaba marhaba Jakartaan kan ya teman nugas itu tiba lagi marhaba Jakarta marhaba marhaba ya nurul aini marhaba Jakartaan kerkula letik ya kerkula letik diajak ke kebun jeruk kaju marhaba nakos gitu tah atau biasa baik tapi kan coba ngadenge marhaba Banten. Masya Allah pokoknya nutup boga sorak mal bisa marhaba. Mal bisa marhaba tu buka sorak majah Haji Pendi mah keluar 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 lima lima sorak kos kima tu beres sih.
dongeng barawa wali beda nang wali urang dibere wiridan ayat kursi ku Kiai Golkar haju dibere wiridan ku ayat kursi kene ku wali rasakeun coba beda jauh wiridan eta-eta kene tapi lain deui kamantepan lain deui wow jauh lain deui mentak kuna salah guguru mulai saya guguru sahabat dibere wiridan teh tah lamun hayang kapangijin lamun hayang bisa nangkap setan tah ieu wiridanan ayat kursi Kanjeng Nabi subuh-subuh senyum bae cek Kanjeng Nabi mah aya keur beuti kapangijin sa kapangijin jelema kuwa dibere naon dibere wiridan paranti naon parangge nangkap setan cenah mual manjur cek Kanjeng Nabi. Bantuan mual manjur. Nu merena setan. Ada ayat kursi. Teu manjur cek Kanjeng Nabi. Masya Allah. Wiridana eta-eta kene. Tuh. Pohar.